Kacaritakeun baheula di wewengkon desa kahuripan anu geus kakoncara desa subur jeung makmur. Kungsi aya siluman beurit nu ngagalaksak atawa nu ngaruksak tatanen warga setempat. Tangtuna bae ngaresahkeun pangisi lembur. Serang anu sakitu legana nya, nu sakitu ngaplakna, caina nu genclang herang sarta bangsal anu baleuneur. Tapi hanjakal saban-saban rek dibuat sok